warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Jangan lupa tonton terus channel Acak Kadut. Warga dulu. Anjay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, what's up guys, kembali lagi channel Acak Kadut guys. Hari ini kita mau ngonten, judulnya ada seorang cewek mau ketemu sama cowok guys. Dan di sini mau ada yang mau nganjang ke rumah saya guys. Pantang terus channel kami ya guys. Jangan lupa guys, subscribe channel kami Acak Kadut dan like, komen ya guys. Oke. Pak, kumaha ieu kebon? Can anggeus-anggeus acan. Aduh, can digawean ieu barudak kamarana ieu barudaknya. Kemana ya pegawai hiji-hiji acan euweuh. Ah, Neng tadi ulin arek aya nu nganjangan. Orang mana? Orang Baros. Diizinan teu? Ya lah, tanya bapak lah ya. Oh, sudah tanya ke bapak. Bapak, bapak, digerokeun yo si Neng yo. Kulan, aya naon si eta si mamah ngagerokeun urang yo. Coba urang gerokeun ulang ka dieu naon. Aya naon cenah ngagerokeun bae yo. Mah, aya naon, aya naon, aya naon. Si Neng bapak ta. Ndek ngomong naon Neng? Pak, kade lagi diuk ya, Pak. Kayak kayak kedeng kedeng kade. Aya naon, aya naon, aya naon, aya naon, aya naon. Pak, Neng aya nu ngajak ulin tadi lalaki diizinan teu? Baka dia lalakina baka dia. Oh, Aing oke. Rupana. Ke di chat heula Bu Neng. Dekeun tadi mah cenah. Isineun ke bapak jeung emak. Ah, cobaan baka dia heula, baka dia. Telepon. Teuing nya, Mak. Teuing, teuing. Ah, nya. Ieu. Mak, Bapak, ayo nu nelpon keula neuk angkat telepon heula. Ah, geus geura ditu. Halo, A. Neuk jadi teu ulin ka dieu. Kan Neng. Hah? Geus geura ka dieu yo. Ayo bapak jeung emak doang ye, geura ka dieu. Geura ka dieu, A. Ditangguhan ku Neng. Halo Neng, keur naon? Oh, keur calik. Emak jeung bapana di mana? Oh, di kebon. Ke kadinya mere teu ku bapa jeung emak. Oh nya, ke kadinya. Ke nelpon ojek heula heuh. Atas. Oh, Neng nek keur di mana kuari? Di imah jeung bapak jeung emak. Oh, atuh anak ge isin ka dinya nya. Tapi meren teh ku emak jeung bapak. Geus mere tah ka dieu cenah tah manggihan Neng. Oh, nya ge, engke ka dinya berangkat. Terus heula nya, Neng. I love you. Muah. Muah. Ah, aing. Ka. Aing ka ceng ka bogoh aing heula. Ulah kabogoh aing aing. Mah, Neng arek kebon heula ieu nya. Oh, Nya, sok geura. Sok. Kebal amat ieu aan deuk nganjang ongko ka dieu teh datang-datang bae. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neng. Ieu sana. Oh iya, aing embeb na. Pak, emak neuk ngagerakeun. Ah, geus Abah geura heula. ditu, geura ditu. Pak, ada tamu. Anu di mana, Neng? Di Barros pacar Neng tadi nelpon. Oh, oke, ka ditu nya nyamperkeun. Ayo, Bang. Ini. Gerokeun ieu anak aing. Bah. Anu di mana, Jang? Oh, anu di Pasar Baros. Oh, Pasar Baros. Mohon ieu tujuan arek. Iya ulin katan ayang beb. Arek ulin apa nek ngelamar? Iya, arek ulin. Ulin. Oh. Rek naon ka dieu? Iya, nuju ulin ayang beb. Oh, ayang beb. Saarana ayang bebna? Mariam. Oh, Mariam. Kan digerakkeun Mariam nanya. Mohon. Oke, sekedeng. Mariam. Nah, gerakkeun ta Mariam nah. Sia ulah pake tiung. Ah, kebel amat tadi di teleponan teh ka dieu. Motorna mogok. Itu ya, itu naik motor tadi ge lempang bae oh. Jauh. Ah, Pak, si Neng narek diajak ulin, wios teu ieu. Arek ka mana diajak ulina? Ke Pasir Ranji, soalnya untuk orangnya di Pasir Ranji. Oh, geus geura ka ditu, diizinan. Oh, iya. Ulah macem-macem ya, macem-macem ku aing. Ayo. Ceng, dengekeun ulah macem-macem ya. Mohon. Awas ya, aing gitu. Ayo, Neng. Rek ulin ke mana? Ya orang ke alun-alun Pasir Ranji, daek teu si Neng. Daek ka Neng. Ya ka dieu jalan. Dieu. Nuhun. Neng. Kemana? Jadi cuacanya memang ya balik ke. Orang segede papa Neng. Ayo, ge. Ya. Ayo Neng, dia dia dia. Neng kuari sekolah geus lulus encan. Enggeus. Oh, enggeus. Coba ulang ngumpul wae dia. Ih, perang bae. Galak amat, ah. Atau aing leuh banget dah geulis teh goreng. Ini najis. Ayo urang segi papap yuk. Yuk di mana? Eh, becek nyahoan moal sih ku bapak. Moal. Moal di pararahan ya. Moal. Ayo gah. Urang di papap. Sini aja nih. Jangan nih, cuma Gerak, kek, kek, kek. Segera dia penengah. Oh, segera. Neng kuari keur naon? Itu Neng mah kitu be. Oh. Terus iya PA. Ih, ho ketinggalan meh ngajebur kan kolam. Neng daek teu kuat dilamar. Daek PA. Neng. Oh. Ah, ya anak aing teh balik-balik. Naon heula lah ka alun-alun Rangkas. Balik-balik jam sakieu ih. Aneh amat. Keur naraon gitu. Naon eta guguresakan bae ti tadikeun. Keranca. Bangsat kawan ka diri aneh. Ampura, Mak. Hoi. Sia. Mah hilap mah tadi mah. Oh ya, bangsat doang. Sia, orang mana sia? Orang mana? Orang Pasir Ranji. Goblok sia daek bae. Ku di Aing mau. Di perkaos ku batur sia goblok amat. Udah masih. Maaf ya semua kalau misalnya ada kesalahan atau yang tidak pantas, mohon dimaafkan ya. Assalamualaikum. Dadah. Kita lanjut besok ya guys. Telepon ayang beb. Assalamualaikum. Iya rompokna Mariam. Ah, Neng. Bapak. Bulan, ayo naon? Assalamualaikum. Salam. Dia.